Alhamdulillah ayaku bagja kabina-bina tepang dina mangsa anu taya pisan kuciwa. Mangga ayeuna nu kepoh waktosna midangkeun carita nu katunda kamari. Naraskeun si Rawing. Der, Rawing urang teraskeun deui kumaha ieu? Prung. Akhirna mah geus teu ngalieukeun deui ka tukang. Terus lempang ninggalkeun eta patempatan. Mbah Gabug Inten bener-bener geus teu musik dina dipangkuku muridna teh. Untari harita katingali nalenjang lumpat nyamperkeun ka lebah si Rawing, nya kitu di si banteng mulungan ukur 3 lengkah lempang geus tepi ka tempat si Rawing. Nuhun salira Kang Rawing salamet geningan. Barosa tadina mah abdi teh salempang Kang. Margi Mbah Gabug Inten anu sakitu galak jeung garangna geningan. Nuhun Kang Rawing. Si Rawing imut ka Untari terus nyekelan leungeun Untari bari nyarita. Biheung ilah Akang bisa nyekelan di leungeun Untarinya. Tah ayeuna mah Akang neruskeun lampah ya Nyai. Cindak ayeuna mah geus beres lakasan sagala rupana, sabab Akang bener-bener penasaran lamun acan bisa tepung jeung nu jadi anak pamajikeun. Untari meureuh deui panonna sababaraha kali aya nu ngajuridat ngalembereh mapai 2 pipina. Cipanon hiji wanoja nu kaentepan ku rasa simpati ku pribadina si Rawing. Sanajan bari jeung sedih malah bari reumai Cipanon, Untari make bisa jeung imut sagala rupa sabab tetela ieu 2 jalma teh kawilang pasangan anu bener-bener lain bae bisa ngadatangkeun kagumiraan ka dirina. Nu sakaligus ngajait nasib dirina tapi leuwihna ti eta sakaligus oge ngadatangkeun geter kasedih pikeun dirina. Lantaran sanajan tepung tacan taunan paribasana, tapi aya nu nganteng dina batin rasa nineng jeung kanyaah ka ieu 2 jirim. Si banteng bulung masih keneh nyekelan leungeun Untari nu diantelkeun kana beuteungna. Ningali kaluhur tangga siga nu nahan pisediheun, si Rawing nyerenge seuri gancang nepak bujur si banteng bulung bari nyarita. Hase! Tong kajongjonan teng, pogoh betah nyekelan leungeun wanoja geulis mah. Jeung ulah sedih bisi terus daang deui ke. Sot lesotkeun leungeun Untari sot. Ulah dilajeng bisi ngurunyut bisi konsolot teh dingkeh. Moal jadi ini teh. Si banteng bulung ngalesotkeun cekelanana kana leungeun Untari bari ngareret ka si Rawing terus ngomong. Wah, Kang ngawing-ngawing mangitu oi. Ngenteu meunang we, matur beunang kanikmatan teh Kang. Ngalah, ngayuna mah geus ngenteu nyedih Kang. Ngaring-uing mah lain neon-neon inget kanu jadi ngindu ngapanan sarua ngambe we. Saperti Nyai Untari. Nya geus Hayu atunya. Ya kitu na. Ngan hayu jeung hayu terus itu ya. Jarang mah inget henteu deui. Sok nya ditinggalkeun ku Akangnya, sing tawakal jeung tabeuh dinya di dieu. Hayu teh. Si Rawing jeung si banteng bulung katinggal heri teges pada lumaku. Lempang ninggalkeun buruan imah. Untari ngajanteng nangtung bari neuteup ka lebah tonggongna si Rawing. Hatena ngagleter terus disambat jeroning hate. Bet asa kakara aing tepung jeung jalma seperti Kang Rawing. Bener-bener nulunganana teh eueuh pangarahan naon-naon. Bagja sigana lamun aing boga salaki seperti Kang Rawing. Padahal lamun nya Kang Rawing miharep diri aing pikeun maturan hirupna, sanajan di 2 paribasana pikeun diri aing marela jeung suka. Sabab rarasaan teh susah neangan pribadi seperti Kang Rawing. Sanajan nya tepung tacan lila tapi ngaran Kang Rawing bet napak dina hate. Hiji ngaran anu bakal tetep mapaesan taman hate aing. Wilujeng angkat Kang Rawing. Salira gambaran hiji lalaki sajati nu pinuh tanggung jawab jeung kanyaah ka kulawarga jeung sasama insan. Kang Rawing pileuleyan muga weng ka abdi gaduh salaki teh salaki anu saperti Kang Rawing. Untari terus netep 2 jirim. Napikeun Kang ngarelasna ti lebah pudunan jalan ti lemburan. Bet aya nu nyereset dina hatena. Cipanon jadi beki kerep kaluar maseuhan 2 pipina. Wanci pasosore parang Untari keur ngahuapan anu jadi indungna anu geus bisa hudang sarta naon teh sadar deui ayeuna mah beungeutna oge alus deui, malah hegar deui, malah tanaga jeung kasadaran oge geus pulih. Untari ngerasa kaget. Ari sabab ngadenge anu pupuntenan ka ketrok kana panto imah lalaunan anu jelas sora awewe.
Kajurung kurasa panasaran untari harita terus buru kaharep sarta mukakeun Panto Ima. Bereh teh di luar anu ngajanteng nangtung jirim awewe ngora. Sanajan nya bajuna kucel sarta meungeutna oge ngagambarkeun kanyeri jeung kasedih, tapi keuretan kagelisanana mah masih keneh aya ngalangkang. Bade kasahanya bade nepangan abdi. Saha ece teh? Untari nanya. Eta awewe ngora teh neuteup ka Untari bari nyarita lalaunan bangun geus eueuh tanagaan. Ngiring eure di dieu cebeakeun tanaga. Muntang pageuh kan lebah kusen Panto Imah, tapi awakna terus ngarumpuyuk eta jirim awewe ngora teh. Anu saterusna rubuh kagigir dina kaayaan teu inget di bumi alam. Atuh puguh we Untari jadi kaget jeung tagibur hatena lantaran bakat ku gempeur ngadadak tanaga jadi bedas eta awewe nu kapiuhan teh terus dipangku dibawa ka jero imah. Untari memang tacanya malah upama nyahoeun ka eta awewe anu memang sanajan geus lain wanoja, tapi jelas masih keneh ngagambarkeun kagelisanana teh nyatana Saraswati. Tangtu kaget atoh bungah jeung hanjelu sabab salakina Saraswati tacan mangkuk sabaralilana aya di dinya. Ngan Untari memang moal nyahoeun upama nu harita ditulungan sarta dipernahkeun di jero enggon teh nyatana Saraswati. Da puguh kaayaan Saraswati anu memang keur dina kaayaan teu inget di bumi alam. Sinar layung ngempur hurungnya angan unggal lulurung mawalipur anu nguyung narik resmi nu prihatin tanda wawangening alam ciptaning anu maha agung. Waktu layung undur mungkur bareng jeung sirna sang surya pangisi lembur kalingga pada muru kategalan lahan lega nu bakal jadi lahan gesan lumangsungna acara nu diayakeun ku pupuh lembur katelah Ki Jayaraga. Tegalan datar nu lega jeung laluasa jadi caang kurapangna obor tinggal tempat pangisi lembur pada tumplak ngabandungan lumangsungna acara di eta patempatan. Mula lajo loba nu recok ngobrol jeung para baturna nu jadi bahan paguneman acara anu keur lumangsung di eta patempatan. Euy, dewek mah didengin teh euy, pupuh lembur urang teh jadi manaon maksudna pangangayakeun acara pilih jago teh. Pada cek dewek mah kurang kumaha jago Ki Jayaraga sanajan nya geus kolotnya. Dewek mah teu ngarti naon maksud anu sabenerna nya. Ceuk salah saurang lalaki anu geus aya umuran baturna nu diajakan ngobrol terus ngabalon. Ari cek meja mah Ki Jayaraga mah memang butuh tenaga mangrupa jago nu bisa dipercaya. Geus neangan piubareun Marwati anakna Ki Jayaraga anu keur gering lipu. Nurutkeun meja mah Ki Jayaraga teh meunang wangsit. Menang wangsit yang diubarin Marwati teh taya di kajabat tiku kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Bicara kieu Ki Jayaraga miharep aya jago nu bisa dipuntang akal di saneangan kembang pancawarna teh. Kitu ari beja nu katarima ku dewek mah. Atuh lamun kitu mah bakal loba meureun jago-jago nu di tempat-tempat jauh datang ka ieu patempatan meureun euy. Ya pasti kana kitu teh. Sabab Ki Jayaraga kawilang jago kolot anu boga ngaran di alam kajawaraan. Malah ujian pikeun anu milu kana sayembara bilih jago teh kawilang berat euy. Naon bae kitu ujianana teh euy. Cek beja mah nya beja anu meunang dipercaya, anu jadi patandang kudu bisa ngaliwatan 3 kali ujian, anu kahiji kamaheran dina hal ngabandring, nu kaduana kabedasan tanaga ngangkat tugu batu kalingga, nu katingali naek kana cadas lumut. Ari cek dewek mah moal aya bisaeun sakumaha jagona oge euy. Pang-pangna mah ujian anu paling akhir, naik kana pasir cadas lumut. Nya apanan sakitu? Leueurna. Saha nu bisa tuh naik kana pasir cadas lumut anu sakitu leueurna bener teu? Dapat bangga-bangga teuing atuh ujianana nya. Padahal lamun lumpat terus papinter-pinter ngusut. Balap lompat gitu upamana. Terus papinter-pinter ngusut, dewek meureun anu meunang euy. Lalaki nu geus kolot milu nembrong ngomong. Lain jang. Abah teh masih kene acan ngarti teh aya naon ieu meninggal ulun kieu mah nu lalajo. Daek mah du abah mah acan nyaho. Cenah bejana mah arek neangan pisalakieun Marwati anakna Ki Jayaraga. Ari abah teh gorejag we ka dieu nya da. Di kieu-kieu oge duda atuh abah teh. Si abah meni gede hate lain rek milih pisalakieun Marwati bah lain, tapi rek milih jago geus saneangan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Amboeng. Manusia sangkleng teuing atuh. Jadi amun kapake jadi jago erek di
Itah neangan kembang pancawarna. Kenaon eta kembang teh? Nya piubareunana Nyi Marwati nu ayeuna gering dipu. Sabab Ki Jayaraga menang wangsit atawa katerangan gaib. Cenah piubareunana teh kembang pancawarna kitu teh bah. Anjaka kembang hese nu dipentananya. Pada lamun kembang cangkudu abage boga di buluan imah teu kudu ka puncak Gunung Halimun sagala rupa. Atuh eta mah kudu miluna kana sayembara Abah Uhri pikeun marabutkeun anakna nu ngaranna Iih. Geus panjang ah, tu tinggal itu aya leumpang ka tengah lapangan bejang rek di antara meureunanya. Cicingnya tegepkeun dingikeun ngomong naon cenah teh. Di tengah tegalan kadenge harita panata acara nepikeun caritaan pang-pang nama ngabejaan ngeunaan acara nu bakal lumangsung di eta patempata. Kadang warga jeung baraya sarta patandang beuting ieu mangrupa kaayaan anu ngandung ajen sajarah pikeun urang sadaya. Sabab dina peuting ieu urang bakal ngabandungan acara sayembara pilih jago. Lumangsung aya acara pokalna pupuh urang nyaeta Ki Jayaraga. Tujuanana nyata geus milih jago anu bisa dipuntangan akal, geus neangan piubareun putrana anu ayeuna keur henteu damang. Luyu jeung aturan anu lumaku, satiap patandang geus dicatet ngaranna, engke saurang-saurang bakal diuji ngaliwatan tahapan 3 kali ujian. Reg panata acara eureun nyaritana diselang kumuterkeun panetupna ka nu lalajo. Sedangkeun nu lalajo perhatianna museur kabeh ka panata acara sabab di antarana memang aya wacan nyaho kana lumangsungna eta acara. Panata acara kadenge harita neruskeun deui hanca caritanana. Balawargi kadang warga sakabeh katut para patandang ujian nu kudu dilakonan aya 3 tahapan. Nu kahiji diuji ngeunaan keahlian ilmu bandring. Nu kadua kabedasan tanaga nyata kudu mampu ngangkat tubuh batu kalingga. Nu katilu kudu mampu naik kana pasir sanes lumut. Lulus tiu eta ti ujian mangka nganu harti baris jadi jago utama Ki Jayaraga. Pangawal utama Ki Jayaraga nu baris menang pancen pikeuneunan kembang pancawarna nu aya di puncak Gunung Halimun. Sabab iwati ku kembang pancawarna Nyi Mas Marwati baris damang. Ieu kaayaan anu penting katepikeun ku kula asmana Ki Jayaraga. Pikeun minig lumakuna ieu acara ngahaja bakal dipirig ku kenang penca. Sok jaga, tabuh kajekenanna. Acara bakal dimimitian. Patandang nu kahiji nu jeung catetan nyaeta Jumri jago ti daerah Pamengpeuk. Terus belum ka Jayaraga. Sok maju patandang pikeun diuji. Barat pakenang ditepak gerwen ulalajo surat amal-amalan curelat celeng katinggal ini luncat ke tengah tegalan. Anu jelas mangrupa patandang munggaran panata acara mikeun bandringan kajagon disebut Jumri teh. Bandringan teh dijieun tina talin kabilang liat tungtung tali di babandulan ku besi leutik. Bandringan kudu bisa keuna kana sasaranana mangrupa babandul besi buleud nu aya dina kelatan awis leunyeur teu beda ti kelatan kandang manuk. Ngan ieu mah ku babandul besi lain kudu manuk anu dikelatna ditarik ka luhur. Eta nu kudu jadi sasaran bandringan. Besi leutik bandringan kudu bisa beunang kana babandul anu aya di luhur. Jumri harita mangut ka sakabeh nu lalajo. Kawilang lalaki nu geus aya umuran, nilik dina wanda jeung kayan jelas mangrupa jago nu geus boga ngaran. Bandringan geus diputerkeun ku Jumri bari panon ngawaskeun seukeut kana lembah sasaran. Nu lalajo campuh jeung kenang penca anu milig lumangsungna eta acara, mobuh meh sabur teu puguh kadengena. Iya. Woi. Kita ini bisa mulai si Jumri jago Pamengpeuk teh euy. Lulus tina ujian. Cek dewek mari dina ringan jeung gaya nama jelas euy jago nu geus moyan ieu mah. Euy. Ciling mah sakokolot pegog bet dewek oge najan lain jago. Ari kana moyan mah mindeng euy. Nang hese na moyan. Tuh nya. Da ciling mah belet atuh. Maksud dewek moyan teh geus asak pangalaman ngarti teh. Ari eta ojo geuningan maning ngerasa kenal aja cocok. Cino Ari akan dibu aja masyarakat ngahalun ari kana lalajuaneun mah ngomong geus ngadenge barang pakna kenang itu mah meuli jual hayang ngajiplak we.
lain naon ari kana hiburan mah resep tidu budak eceu mah jeung sugan we atuh aya nu gandang jeung gagah sanu nyaho nyentang ka eceu bisa meureunana eceu boga salaki deui geunah saburanan bae teh Alah, Cinok mah eta bet kadinya bae geuningan. Jadi lalajona teh lain katarik-tarik teh ku acarana meureunna nya. ya acara resep eceu teh sabab keulang kakara ayeuna acara sae mara pilih jago tur anu ngayakeunana teh Ki Jaya Raga pupuh lemur urang malah nu watak jadi beuki panasaran pikeun eceu mah naon hadiahna upama geus jadi pangawal utamana jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Atuh jelas hadiah nama hidupna bakal senang, Cek. Kumaha nu kanyahoan ku kurang we Ki Jaya Raga lain bae mangrupa pupuh uwi lemur, tapi kawilang nupang juga lana kahidupan di lemur urang. Jadi saha anu henteu katarik upama jadi jago kepercayaan Ki Jaya Raga. Hanya ka kuring mah teu bisa naon, Cek. Iya bisa ngarukur muncul macul meureunanya padahal ngabandring mah eceu oge bisa ngakan geus moal katanagaan teh ngangkat tugu kalinga jeung naik kana pasir padas lumut teh eta mah geus jelas moal bisa bet leueur jeung dina lagragna teh meureunnan ka handap Atuh nya heueuh ari ragrag mah kahanap, Cek. Sok aya bae teh teh. Teu tinggal itu si Jumri mimiti ngalungkeun di bandringna euy. Panutup dipusirkeun ka tengah tegalan deui. Jumri harita ngalepaskeun tali bandringanana. Tetelangan ukurkeun kana batok awina wungkul. Nu jadi sasaran mangrupa bebandung anu ngagantung di luhur dina kelatan teh henteu meudang ku bandringan Jumri. Mulalajo recok dijeng pada baturna sedangkan panata acara nyebutkeun di ngaran-ngaran patanang nu sejena. Nganya kitu satiap patanang aya nu bisa lulus dina ujian kahiji bandringanana kena kana sasaran, gagal dina ujian kaduanya tak ngangkat tugu batu kalingga anu jangkungna mangan ukur satangtung budak tapi beratna upama leuwih berat batan kintalan besi, loba anu gagal dina ujian anu kaduana. Tugu batu kalingga nurutkeun batu pusaka nu jadi cikal bakal aya lembur kalingga anu ceuk beja mah ditinggal luluhurna Ki Jaya Raga nu matak pantes lamun tugu batu kalingga teh nu kudu diangkat bangun dieunteupan ku kakuatan gaib anu ngajadikeun beratna eta tugu batu kalingga teh beda ti kayan anu samistina. Di antara nu lalajo sakitu lobana katingali dua jirim anu milu ngabandungan kana eta kaayaan. Anu saurang mah jelas aki-aki, nu saurang mah budak rumaja lalaki. Lalajona kapaksa dipungu ku eta aki-aki, sing horeng ki buyut ireng jeung si keling geuningan anu milu lalajo harita. Sabenerna mah geus tadi keneh kayan ki buyut ireng jeung si keling teh jadi perhatian sakur nu aya di dinya. Pang-pang na manu cicing deket jeung tepati anggang ti ki buyut ireng jeung si keling anu jadi perhatian lantaran aki-aki jeung budak rumaja lalaki nu keur dipungu teh milu lalajo di tempat-tempatan pakulitanana bet sarua pada hari dengkeling. Harita kadenge ki buyut ireng nyarita. Banyak mugabe dengan jago-jago teh euy, meuli eueuh anu beuleuh ngangkat tugu batu kalingga. Nya eueuh nu metu sigana mah keling. Si keling nembalan bari panon mah harita tetep ka tengah tegalan. Nya bener euy odong kabeh teh uing jadi waktosna geuningan parantos teh kapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka dewe heula tuh acara dongeng Kiwari neraskeun cariyos Sirawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari permios.